Hayyu anu ma'rif al-qayyumu anjuna halayandasna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa ajwaji wa dhurriyyati wa alihi thayyibin al-kiram. Al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wahiran misalnya fina mendarisin usaha kita di mengalami usaha misalnya kita di dalam usaha yang boleh mengalami dari luar biasa nazar misalnya dari nafahan dan nabi yang alami yang mengalami Al-Fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surat al-Mustaqim, surat al-Ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim thumma ila ar-raya bainahum atina wa al-ladina wajadatina wa shaykhina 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 wa shaykhina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekarang logatan nu terakhir sifat hayat, sifat hayat. Sifat hayat. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala Malik rahimahullah fa'amara Allahu min. Wa yajibu sareng wajib fi haqqihi ta'ala eta tetap dina hakna Gusti Allah Ta'ala. As-sam'u ari sifat sama hartosna ngadangu wal basoru sareng sifat basor hartosna ningali ningal hartosna ningal. Wal basoru sarang sifat basor hartosna ninggal. Wahuma jeng ari itu sifat sama sarang basor sifatani eta dua sifat qodimatani anu heubeul duanana qoimatani anu jumeneng duanana bidzatihi ta'ala kalayan zatna Gusti Allah Ta'ala. Yan kasifu anu narima kabuka. Yan kasifu anu narima kabuka bihima ku itu sifat sama sareng basor bihima ku itu sifat sama sareng basor naon al maujudu sakur-sakur anu aya. Wadidduhuma jeung ari lalawanana sifat sama sareng basor as-somamu eta sifat somam hartosna torek. Asomamu eta sifat somam hartosna torek. Wal ama jeung sifat ama hartosna naon ieu lawan ninggal teh berarti naon lolong berarti lolong. Wal ama sareng ama hartosna lolong. Wa dalilu jeung ari dalilna ala dalika kana yen tah Gusti Allah kasifatan ku sifat sama sareng basor qauluhu ta'ala dawuhan Gusti Allah Ta'ala
wa huwas sami'ul basir. Ru wa huwas sami'ul basir. Wa huwa jeung ari anjeunna Gusti Allah. Anjeunna teh Gusti Allah. Eta as-sami'u anu maha ngadangu. Al-basiru tur anu maha ningali. Sok, awas. Istrina itu nah kamarana ngaduaan. Kamaran aja. Aruih. Aruih heula gitu. Sawa aruih keneh. Aruih keneh. Kade ulah aruih tuluy. Ieu pasaran ira pasaran. Teu saya teh. Can aya kabar? Kabar. Can aya kabar. Saurna mah bade ayeuna cenah bade sasih. Naon? Sa'ban cenah. 25 Sa'ban itu pamijan teh keum pangantosanna. Pangantosan informasi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu sareng wajib. Wajib cek naon itu akli, wajib akli. Wajib akli teh naon? Ma yatasawwaru fil akli wujuduhu wala yatasawwaru fil akli adamuhu. Yajibu dia teh wajib cek akal kudu kaharti. Ku akal ya ayana ya perkara ya sifat. Sifat naon kudu kaharti ku akal ayana ya sifat teh. Fi haqihi ta'ala as-sam'u wal basaru. Kudu kaharti ya sifat sam'un, sifat sama, wal basaru sareng sifat basor. Kudu kaharti ayana. Jeng moal kaharti lamun sifat sama sareng basor ieu henteu teu aya. Aya di saha ya? Fi haqihi ta'ala dina hakna Gusti Allah ta'ala. Berarti wajib ya kudu kaharti bahwa Gusti Allah teh ngagaduhan sifat sama jeung basor. Kumaha ngarah kaharti ye? Ah, matak urang kedah ngaos, kedah diajar. As-sam'u wal basaru. Matak bahasana sam'un. Sam'un teh hartosna naon? Ngadangu. Naon bahasa Sunda mah cenah? Ngadangu mah kangge batur, kangge nyalira mah naon? Nguping. Iya pan keur ngabahas sifat saya teh. Sifat Gusti Allah berarti bahasana naon? Ngadangu, Gusti Allah ngadangu berarti. Lamun abdi nguping. Gitu dah. Eta mah bahasa Sundanya belajar bahasa Sunda. As-sam'u Gusti Allah teh ngagaduhan sifat sama hartosna
ngadang. Wal basoru sarang sifat basor, basor hartosna ninggal. Wahuma jeung ari itu sifat sama sarang basor, sifatani eta dua sifat, eta sifat dua, eta dua sifat. Saminya dua-dua sifat, sifat dua nana katanya. Qodimatani anu heubeul dua nana cenah. Janten sifat ieu teh sifat anu aya di Gusti Allah teh. Sami sarang ayana Gusti Allah gitunya. Henteu jiga makhluk. Makhluk mah aya nu ninggal misalkannya, tapi biasana atau samemeh ninggal teh pasti naon heula? Teu ninggal heula. Misalkan urang keur orok baheula aya nu emut ketika jadi non, jadi jigot misalkan jigot. Jadi jigot teh jadi non teh. Baheula teh naon nya tinas jadi naon mana teh? Jadi teh naon tos ditiupkeun roh teh naon sebenarnya teh? Dina rahim teh urang teh jadi berbentuk naon teh sebenarnya teh? Hah? Berbentuk naon? Langsung jadi orok gitu urang teh naon heula? Naon teh? Segumpal darah terus jadi aya dagingan terus aya tulangan terus jadi orok langsung gitu kok ajeger gitu dianep di dina perut kan teh nya ketika jadi ketika dina rahim kan orang teh langsung ninggal misalkan gitu teu langsung kan coba can aya naonna ge socana ge kan can aya urang teh kan tadi tina naon heula meureunan tina nutfah meureunnya tina sperma. Sperma teh lamun di ieu mah naon? Lamun di mikroskop geuningannya. Nya jadi ternyata hareureup cenah sperma teh sanajan sagede naon geuning teh teu katingali. Da cikal bakal jelema. Jelema mah can gaduh soca teu tiasa ninggal gitu. Can gaduh naon deui? Cepil teu tiasa ngadangu kitu nya. Nah, jadi nembe we pas aya cepil nembe tiasa adangu nembe tiasa ngupingkeun gitu. Bahkan aya kita nu gaduh cepil ge tapi henteu teu ngadangu aya, aya teu tiasa ngadangu nya. Aya nu gaduh soca teu tiasa ninggal gitu nya. Naon geuningan bahasana teh? Tuna naon teu tiasa tiasa nguping teh naon? Nya torek teh bahasa bahasa kasarna nya torek. Bahasa lemes, bahasa Indonesia lemes naon geuningan naon? Tuna tuna rungu teh tuna naon? Tunarungu, tunarungu, ya rabun mah saya. Tunarungu sana ya, tetiasa nguping. Terus tetiasa ninggal mah tuna tuna non, tuna asmara mah jomblo atau apa? Tuna asmara mah jomblo. Tuna non, tuna wi, tuna bicara mah tetiasa non, tetiasa berbicaranya. Tetiasa ninggal atau tuna non? Tuna wisma, tetiasa ninggal gitunya. Ah, bahkan gitunya, bahkan ayah nu gaduh soca tetiasa ninggal. Urang mah alhamdulillah. Dialah ya tiasa ninggal, tiasa ngadangu, tiasa nguping urang mah kitunya sabab gaduh cepil gaduh soca. Tapi tadi teh ya urang mah sate acan aya cepil mah sate acan aya soca mah urang teu tiasa nguping kitunya teu tiasa ngadangu teu tiasa ninggal. Gusti Allah mah sanes kitu. Gusti Allah mah da ngupingna ge sanes ku cepil. Ninggalna ge sanes ku soca. Tapi kunaon atuh? Sifat sama. Gusti Allah nguping ku sifat ngadangu ku sifat sama na Gusti Allah. Kumaha sifat sama na Gusti Allah teh? Mukhalafatul lil hawadis. Oh, kitu we tah. Lamun aya naros kumaha Gusti Allah tiasa ninggal? Tiasa ninggalna misalkan. Sami eta ge. Ninggalna teh ku sifat naon? Basor. Tapi mukhalafatul lil hawadis. Naon artosna mukhalafatul lil hawadis teh? Berbeda dengan makhluk. Beda jeung sakabeh anu anyar. Lamun nu anyar mah ku cepil nguping teh ngadangu teh. Berarti Gusti Allah mah sanes ku cepil. Kumaha atuh? Ah beda we. Lamun kabayang urang biasana ngabayangkeun teh karena sesuatu nu pernah aya atawa bakal aya. Pernah kapikiran gitu. Gusti Allah mah moal kapikiran gitu. Sabab lamun kapikiran mah berarti Gusti Allah teh hadir. Kalau Gusti Allah hadis berarti kan tadi beda. Mukhalafatulil hawadis. Gusti Allah mah kudu beda jeung mah makhluk beda jeung nu anyar. Mata beda we pasti ngadanguna ninggalna pasti benten. Nu jelas mah eta teh dua sifat cenah. Qodimatani anu heubeul duanana. Jadi henteu anyar kitu henteu
Gusti Allah nembe tiasa ninggal pas pas umur samaraha mah kitu da beda Gusti Allah mah mah kalapatulil awah di sebenar sareng urang kitu nya ti ditu na Gusti Allah mah tiasa ninggal tiasa ngadangu qaimatani bidatihi ta'ala cenah anu sifat sama sareng basor ieu teh qaimatani bidatihi ta'ala jumeneng kalayan datna Gusti Allah ta'ala jadi henteu terpisah kitu nya urang mah so mun urang misalkan cepil dipotong misalkan. Jadi bakal kumana tadi na tiasa ngupingkeun teh bakal jadi teu tiasa ngupingkeun Gusti Allah mah kada tong dibayangkeun kitu sabab lawan kitu berarti Gusti Allah jiga makhluk iya we naon eta teh hiji sifat naon sifat anu qaimatum bidzatihi ta'ala jumeneng kalayan zatna Gusti Allah ta'ala teu tiasa dipisahkeun kitu nya anajan Gusti Allah ngagaduhan sifat anu sifat nu wajib Gusti Allah teh sabariji 20 sifat nu 20 eta teh sanes misah-misah gitu ta. Tapi ulah dibayangkan, kadai ulah dibayangkan Gusti Allah teh kieu misalkan aya sifat sama sifat basor. Ketika sifat basorna leungit jadi teu tiasa ninggal sanes kitu kitu nya. Ieu teh wahdaniyat. Kan geus tipaen wahdaniyat mah dari akli sifat wahdaniyat teh. Ya akli sifat wahdaniyat teh nya eta bukana muta'adi dan Allah teh bing bilangan tantasna moal aya ieu oge ti ieu makhluk. Jadi Gusti Allah mah henteu bing bi bilangan. Jadi henteu terdiri tina kelipatan-kelipatan atau partikel-partikel atau tumpukan-tumpukan gitu nya bilangan-bilangan sanes gitu Gusti Allah mah. Sabab hijina ge sanes hiji bahasana ge wahdani. Wahdaniyah teh lawan dihartosan mah tunggal. Esa tunggal teh. Esa teh naon lamun dina anak mah geuningan aya anak semata wayang. Anak semata wayang teh berarti anak hijina Gusti Allah mah Tuhan satu satu-satunya. Jadi tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, hiji. Hijina ge henteu terdiri tina hiji urang, henteu jiga urang kitu nya. Tunggal teh. Urang mah sanajan misalkan ya ihda ari ihda ya sabarji. Hijina teh hiji teh nah terdiri tina macam-macam hijina teh ihda mah kitu nya. Aya panangana. Panangana mah sabarji geuningan. Dua adenya panangan dua, soca dua, pangambung dua. Dua liangna dua. Pangambung hiji liangna dua cenah cepil dua. Urang mah tuh terdiri tina macam-macam Gusti Allah mah. Sanes kitu kitu nya. Qaimatani bidzati ta'ala. Zatna sifatna af'alna wahdaniyat gitu eta teh. Tunggal we. Jadi sanajan seueur misalkan sifat Gusti Allah teh sabarji 20 maksudna 20 teh sanes 20 misah-misah gitu teh. Tapi wahdaniyat sadayana ge eta teh. Tunggal di Gusti Allah gitu dina zatna Gusti Allah. Gusti Allah teu tiasa dipisahkeun gitu nya. Karena memang ngahiji teh ya gitu. Sareng ngahijina ge mukhalafatul lil hawadits tong dibayangkeun Gusti Allah ngahijina juga misalkan karena Gusti Allah teh maha melihat jadi socana di mana-mana misalkan kan aya geuningan di dina film mah geuningan nu socana teh di dieu misalkan jadi tiasa ningali di tukang ge bisa katingali misalkan gitu terus socana di dieu misalkan kada ulah dibayangkan gitu Gusti Allah mah mukhalafatul lil kata kuncina eta berarti mukhalafatul lil hawa di sanajan tiasa ninggal ninggalna teh teu tiasa teu sapertos makhluk sanajan tiasa ngadangu ngadanguna teu sapertos makhluk yang kasipu cina anu narima kabuka bihimaku itu sifat sama sareng basor al maujudu sakur-sakur anu aya. Jadi setiap nu aya teh kabararuka maksudna kakupingeun kadangungan gitu ku Gusti Allah mah sareng kating katinggal ngadangu na ge Gusti Allah mah anu tarik kadangu anu laun oge kadangungan gitunya ku Gusti Allah urang mah coba kadang kieu misalkan namun orang misalkan ker nongkrong, sok nongkrong misalkan di masjidnya di lantai 2 tuh misalkan ker cari cing, misalkan ker ngarobrol ya ker ngarobrol biasanya ker ngagibah misalkan ngagibah misalkan, aduh ngagibah si bebeb misalkan, aduh si bebeb misalkan ya ker ngobrol misalkan ya ketika ker ngobrol misalkan ya duaan ngobrol ya ya misalkan ya duaan menuju ngobrol ketika ngobrol, ngobrolnya misalkan suaranya sakia ya misalkan non intonasi nadana sakieu misalkan tiba-tiba aya truk misalkan truk teh biasana kan selain ti sora mesin anu tarik sok biasana truk-truk nu ka nu
pengangkutan barang mah geningan si musiknya teh sok sok kenceng geningannya tarik misalkan ya. Ketika sorana truk ngaliwat arik misalkan, kira-kira ngobrol lamun sorana laun misalkan bakal kumata? Mau pati ka dangu gitu nya, mau pati ka kuping. Sebab aya nu langgung tah tarik. Urang mah tah bisa kitu gitu nya. Ketika laun misalkan. Ka kuping teh. Naon sebabna? Laun gitu nya, sebab katutupan ku sora nu lain nu lebih tarik atawa nya katutupan terbatas. Gusti Allah mah teu kitu. Anu tarik ka kupingeun kadangguan kitu ku Gusti Allah mah. Anu laun oge bahkan kreteg hate ge nu teu diucapkeun kitu nya tiasa kadangguan ku Gusti Allah. Misalkan cek Haikal teh teu bogoh ka si itu teh misalkan. Teu disebutkeun bogohna teh teu disebutkeun misalkan teh nya. Aduh, abdi teh bogoh ka anjeun misalkan. Teu dikitukeun misalkan ngan dina hate we bogoh. Cuman ketika setiap lewat orangna tiba-tiba ngegeter hati dan inilah jodohku misalkan langsung kayak gitu misalkan Gusti Allah mah terangin gitunya tiasa nguping tiasa ngadangu gitu Gusti Allah karena kreteg manah orang ge tiasa ninggal oge gitunya tah matak meureun tiasa ninggal teh yuk orang kedah ningkatkan keimanan oge lamun orang meureun gitunya ketika orang ngalakukan hiji dosa bahwa orang teh meureunan secara tidak langsung ngahina ka Gusti. Sebab Gusti Allah mah maha melihat. Tiasa ninggal Gusti Allah mustahil teu ninggal gitu. Pernah geningan aya naon? Aya kisah cenah. Pamita lepat dina Duratu Nasihin. Aya cenah beberapa murid santri lah mun urang. Aya 3 atau 4 santri gitu. Ku ajengan ku guruna teh di pasihan masihan tugas guruna teh. Kasih opat santri eta teh. Ye marane amun bahasa urang marane ye di rek di pasihan tugas gitu nya. Tugasna kudu mencit hayam di tempat anu teu katingali ku sasaha. Tugasna teh cenah? Kudu mencit hayam di tempat anu teu katingali ku sasaha. Kahiji santrian kahiji. Kira-kira ka mana ye? Ka makam, dimakamkan sok. Wah, tukangan caringin misalkan nyumput ya. Terus mencit hayam di dinya. Terus nu kadua. Ka mana deui nu sepi, nu teu sasaha, nu teu katingali ku sasaha. Ka mana? Ka para. Biasa ya, biasana tukang godin. Ka para ya misalkan. Naek ka para kan sepinya datar aya nu cicing di para gitu nya. Naek kapara misalkan ya tiba-tiba di para gesel deui ya mencit ayam terus nu katilu kamari di pasir mah ka gudang cenah ka gudang mah sami juga para misalkan ka pasir mah sigit misalkan pada itu paling gaya bapak Kang Ahmad di pasir mah sigit teh saya ayeuna nuju angkat urang doakeunnya nuju arangkat mudah-mudahan sarehat uih deui ka dieu sehat wal afiat janten haji atau namanya ibadahnya ditampil lah ke Gusti Allah. Amin. Misalkan ya angkat ka pasir sigit, pasir masjid milaran gua di ka jero pasir masjid nanti misalkan di gua terus mencit nu katilu teh. Terus nu kaopat ka gua Saparwa. Nu kaopat ditu lami kolong jembatan. Duka nah nu kaopat nah. Nu kahiji tadi santri nu kahiji tos balik deui ka tempat guruna deui kitu nya euy deui. Nu kadua sami nuka tilu sami nuka opat mah acan keneh ditarumuan ieu ka mana ieu nuka opat ini santri nuka opat nuka hiji ditaros nuka hiji maneh beres mencit teh beres ustad di mana katingali ku sasa aya nu ningali teu oh henteu aman ngajur hate teh di mana dina deket naon teh tukang naon caringin nuka dua maneh ku mencit atos ustad kating aya nu ninggal teh henteu pada di mana teh pergi godin cenah di para cenah pergi bocor mun puasa ka deulah tuh aman jero hate teh nu katilu
aku mah beres masjid teh rada rada carapen ka tilu mah. Sebab rada jauh teh sama. Jauh nang di pasir Mas Sigit. Beres, beres na Ustaz. Aya nu ninggal, wah sepi kalau komo ieu mah dina nah hate teh ngajero guha gitu nya. Ah mah aya. Nu ka opat mah ditutungguan teh teu aya wah. Aya wae. Wah. Akhirna coba ditugaskeun sok tangan si santrin ka opat di pilarian heula. Pilarius sareun aku nu tiluan teh. Pilarian ka mana? Ka pernah kowe. Sina sina ngumpul deui bareng ngumpul. Terus ditaros deui ku ustadna teh. Ka hiji, mane di mana masjid tadi? Di mana cenah? Tukangeun tangka caringin cenah. Tangka caringin aman cenah. Seri ustadna. Kadua di mana? Parah cenah ya mah, parah tempat godin. Aman cenah teh nu ninggal. Nu katilu di mana? Masih rumah Sigit. Nah aman bari kasangan teh gitu ya. Ka opat. Cepet nu ka opat mah. Pas ditaros sok di mana? Ah ustad punten dikaluarkeun si naonna teh hayam teh nah cenah maneh mah hirup keneh hayam batur makan naon nurut ka ustad teh kitu nya di kumaha barareuncit ari nu ka opat mah ieu kalah henteu dipeun teu meuncit kitu nya teh dipeuncit kumaha ieu nah jeung teu dipeuncit ka opat mah bingung ustad abdi teh sanes sanes bade naon sanes henteu nurut kitu nya di piwarang teh tapi abdi kana caket tangkal caringin sanes aya batur gitu ya karena takut caringin ah bete ah da ieu teh bakal aya nu ninggal tadi kan saur ustad ulah ay, ulah katinggal ku sasaha gitu ya ulah katinggal ku sasaha bahasana teh tadi teh dina takut dina cangkal caringin ah da Gusti Allah mah maha uninga bakal ninggal Gusti Allah mah abi teh kapara oge nurutan babaturan kapara Gusti Allah ninggal dinya ke pasir Mas Sigit ka guha deh ketinggalian gitu ku Gusti Allah mah di kamar masjid ketinggalian gitu nya di kolong wisma ketinggalian gitu di WC ketinggalian gitu di saung nu dilebak itu ketinggalian ah janten teu tiasa abdi mah margi sadayana tempat ge katinggal ku Gusti bener cenah bener ternyata bener sabab Gusti Allah mah maha ninggal maha ningali gitu nya maha ningali teu aya hiji tempat oge anu teka tinggal ku Gusti. Matak tadi uih deui bisa jadi urang teh lamun ngalakukeun hiji dosa teh meureunan eta teh ngahina ka Gusti. Sok urang pernah teh sering urang mah namanya. Sering pas dosa teh pas ngalakukeun hiji sanes ngalakukeun hiji dosa oge meureunan. Ketika nanaon ge bahkan urang mah sok asah teu ditinggal ku Gusti. Padahal ayeuna ge Gusti Allah teh nuju ninggalnya. Keur nundutan ditinggal ku Gusti Allah teh meureunan. Teu capek Gusti Allah. Katinggal Gusti Allah gitu ya. Anu serius enak tinggal Gusti Allah anu anu heureuy katinggal Gusti Allah macam-macam gitu. Sareun ge katinggal Gusti Allah. Urang teh kadang sok merasa henteu ditinggal. Komo di nu tempat anu sepi. Kalau keur salat misalkan keur salat mun seueur jalmi mah biasana salat teh kan sok serius gitu nya. Allah. Akbar. Akbar. Lamun nyalira salat sok kumaha? Sok ngebut misalkan. Pasok kita pasok. Pasoknya kamu baheula beran ke alit biasana sok. Ah gitu nya. Padahal Gusti Allah mah tiasa nih. Tinggal gitu nya. Tah urang teh beureunan diajar salah satu diajar naon kitab Tijan teh yang ngarah Gusti Allah teh geuningan maha melihat gitu maha men dengar orang teh beureun kudu rada hati-hati deui. Pas ngalakeun dosa, meureun ayeuna mah rada pas rek dosa teh beureunan kudu rada. Alah, katinggalnya ke Gusti Allah teh. Betul. Rek ngop jambu teh beureunan. Ah, teu jadi beureun teh da Gusti Allah teh maha melihat, maha mendengar. Pian kasipu kabaruka ku Gusti Allah mah kitu bihim bihima ku itu sifat sama sareng basor teh naon al-maujudu. Nu araya teh katinggal gitu. Terbuka semuanya terlihat. Kadang jelema ge geuninya sok aya nu saya bisa melihat di sana ada di sana ada aroma aroma ya eta mah kan jelema gitu Gusti Allah mah langkung di kitu gitu wah katinggal aya na Kang Isak aya na nuju naon katinggal aya aya na aya nu keur ngaliwat meureunan gitu nya katinggal aya na teh di kelas itu misalkan aya nu keur nonggeng oge jiga kelas ieu katinggal sadayana kataringa ku Gusti Allah kadangun gitu nanaon oge ka kuping gitu ku Gusti Allah mah tah
Termasuk orang yang ngagaduhan sifat Gusti Allah ngagaduhan sifat sama sareng basor teh, urang oge kedah nurutan gitu nya, kedah nurutan sifat sama sareng basor orang teh kedah diangge. Urang kan tiasa ninggal, tiasa nguping oge ya kedah diangge dina kasahea. Teras wadiduhuma jeung ari lalawanana sifat sama sareng basor as-somamu, eta sifat somam. Somam teh hartosna naon? Torek cenah. Tuna naon teh tadi teh? Tuna rungu kan, tuna rungu bisa salahnya. Tiasa ngadangu gitu nya. Cenah tuna asmara kuku, tuna asmara aduh jomblo. Wal ama cenah sareng? Sareng. Lolong teh tiasa ninggal gitu nya. Mustahil cenah lalawanana sifat sama sareng basor teh. Torek jeung lolong. Wa dalilu jeung ari dalilna ala dalika kana enta Gusti Allah kasifatan ku sifat sama sareng basor, qauluhu ta'ala dawuhan Gusti Allah ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa huwas samiul basir, wa huwa jeung ari Gusti Allah samiu eta anu maha ngadangu ngupingkeun, al basiru tur anu maha ningal. Ieu mah langsung dalilna ge dalil naon ieu mah? Quran atau nabi dalil nakli. Teu disebatkeun dalil naonna? Dalil akli. Pamibane di dalil aklian ieu teh dalil aklina teh annahu laulam yatasif biha lazima ayatasifa biadadiha wa hiyan naqaisu wan naqsu alaihi ta'ala muhalun. Lamun annahu laulam yatasif, lamun saestuna Gusti Allah lamun teu kasifatan Gusti Allah ku sifat sama sareng basor, lazima ayata sifat, maka Gusti Allah teh mesti kasifatan biadadiha ku sifat lawana sifat sama sareng basor. Berarti lamun Gusti Allah teh kasifatan ku sifat sama sareng basor, berarti Gusti Allah teh kasifatan ku sifat somam sareng ama. Artinya lazima ayata sifat biadadiha wahian nako isu, sementara sifat somam sareng ama teh sifat kekurangan. Jadi kekurangan itu sifat-sifat kekurangan. Mata kaya geningan geningan lamun dijalmi mah naon disebutna teh? Naon disebutna teh no punya kekurangan gitu teh? Lumpuh misalkannya atawa naon teh namana teh? Cacat gitu nya. Misalkan cacat. Cacat teh misalkan nya kasarna cacat. Nya punya kekurangan gitu nya. Punya kekurangan sok sanaos kitu jalmi mah tiasa wae gitu nya kekurangan. Sok sanaos kitu urang kedah yakin. Lamun misalkan ya, kan ayahnya jalmi nu tiasa ngadangu, tiasa ngadangu ketika bahkan ketika lahir. Kedah yakin bahwa eta teh pangsaena gitu nya ti Gusti Allah. Karena Gusti Allah langkung uninga gitu nya. Bisa jadi meureun-meureun lamun si jelema eta, lamun si budak eta tiasa nguping kita bakal dosa we tuluy misalkan. Bisa jadinya. Nah, matak Gusti Allah langkung uninga, langkung terang meureunan langkung saena kitu. Termasuk urang musibah misalkannya orang pernah ditajong misalkan gitu nya. Nah, atau misalkan orang teh naon digeledug misalkan tiba-tiba naon ka ku peso misalkan. Eta teh memang pangsaena takdir teh memang sadayana ge sae ti Gusti Allah. Secara hakikat mah ti aya nu awon. Margi naon Gusti Allah langkung uninga. Meureunan gitu nya ditajong teh misalkan bisa jadi ya. Urang bade angkat ka masjid misalkan. Terus ditajong heula. Ditajong teh misalkan 5 menit lumayan gitu nya. Bisa jadi lamun teh ditajong mah meureun ketika ka masjid di jalan tiba-tiba aya misalkan tiba-tiba aya urang teh tiba-tiba ngalakukeun dosa misalkan. Tiba-tiba aya lawan jenis anu wadidau misalkan. Nanti kalah jadi kalah ningalikeun dia jadi dosa ya soca teh misalkan. Matak sina geubis heula ku Gusti Allah. Misalkan musibah gitu nya antara pikakirangan tadi misalkannya. Kasarna mah cacat misalkannya punya kekurangan lah eta teh pangsaena ti Gusti Allah. Nu jelas Gusti Allah mah mustahil ngagaduhan sifat kakirangan gitu termasuk somam sareng ama tanapi umyun. Matak dina naon ketika nasrib ketika nga ieu ge saena mah kitu ngabacana teh Adam hudus fana mumatsalatu lil hawadisi ihtiyajta adud azun karohatun jahlun maut somam umyun bukmun ajizan karihan jahilan maitan asoma akma abkama. Tuh lomba de asoma akma mangke dinu
dinu kadua ke bakal aya dina kaunuhu naon kaunuhu samian, kaunuhu basiron, kaunuhu mutakaliman. Janten beda beda sifat. Margi mah naon sifat sama sareng basor mah lebetna teh kana sifat naon? Ma. Ma. Maani, ieu mah naon we sifat maani teh? Good. Rod, irodat, ilmu, hayat, sama, basor, alam, tos. Ke anu maknawiyah. Nah, nembe, naon we maknawiyah teh? Kodiron, muridan, aliman, hayat, samian, basiron, mutakaliman. Tuh, ieu teh jadi naon? Penguat tina maani teh, penguat tina maknawiyah teh, sifat maknawiyah teh, penguat tina sifat maani. Kudrot ke dikiatan ku sifat kodiron, irodat dikiatan ku sifat muridan. Nanti ilmu dikiatan ku sifat aliman, hayat dikiatan ku sifat hayan. Terus nanti samun sama dikiatan ku sifat samian. Basorun dikiatan ku sifat basiron gitunya. Gitu kan basorun jadi basiron gitunya basirun. Terus ke kalam dikiatan ku sifat mutakal takaliman. Nah matak bahasana ge dina lawana adam hudus manan masalah ini dia cadun azun karohat. Azun karohatun jahlun mautun somamun umyun bukmun gitu ta. Somamun umyun bukmun. Ajijan, kena me ajijan karihan jahilan mayitan asoma akma abkama. Tuh jadi benten gitu ta. Orang makan sok sami wayanya. Sok kuma orang biasa na. Adam hudus panam masalah tulis wa di si ikhtiyaz ta'adud ajun karohatan jahlun ma'asoma akma abkam ajijan karihan. Tuh orang makan sami ya ta abkam ajijan karihan. Kita bakal ayah deh, kita asoma akma, kita bakal ayah deh. Mata saya nak gitunya, kita nanti lepat, itu dah sami-sami sifat gusti. Allah. Cuman pami dibentengkan secara tadi teh ayah maani ayah maknawiyah, berarti ngawas nate. Non as non gitu masalah tuh ih dia jarud azun karohatun jahlun maot somam umyun bukmun aji gitu jadi umyun bukmun te asoma akma karena kayak bakal ayah asoma akma gitu nya tapi ente lepat pami bade gitu saya gitu ta ta iya es krik deh ya ayah kisah di sekrik deh perkawis asoma ya ayah kisah urang teh kadang kudu jadi jalmi nu torek kadang kudu jalmi jadi jalmi anu ya pernah ayah ya pernah ayah jalmi nu kieu kapungkur namina teh Hatim Al Asom Hatim Al Asom Hatim si torek Asom akhirnya Hatim si torek kapungkur kantos kieu Hatim teh nuju dagang. Nah ketika dagang aya nu meserna teh istri anu gelis pisan. Aya nu meser istri anu gelis pisan kitunya. Jiga wildak lah gitu. Kana gelis pisan lah kitunya. Oh kitunya. Amin. Gelis ye si istri teh gelis. Meser ka warungna saha? Hatim Al Asom. Meser Hatim. Jadi lanian Asom di situ rek. Ketika nuju milihan mun urangnya ari ieu jeruk sabaraha tawa ieu bawang ieu sabaraha kan keur naros-naros kitulah kitunya. Nah tiba-tiba si istri anu geulis eta teh tiba-tiba hit out mengeluarkan pukulan keluar hit out teh naon nya hitut gitu nya hitut nage bari brot deh gitu teps gitu tapi naon brot. Kira-kira istri anu geulis tapi hitutna brot. Kira-kira bakal kumaha lamun aya nu apaleun batur? Bakal kumaha? Bakal isineun coba. Manya geulis-geulis tapi kita anggar kita nu geulis ge hitutna sok. Bau apaleun sok dicium juga. Kan bau bakal bau banget lah. Bahkan lamun keur BAB-na ge sok
jadi tegelis gitunya nugelis. Termasuk iya cerita ya gitu. Jadi hitut gitunya bobos. Mau hitut lah masalahnya. Bobos ya hitut. Hatim teh bakal ngartoseun. Iya si istri lamun apaleun batur gitu. Bakal naon? Kai isin. Matak pura-pura naon? Torek. Nah, cek si istri eta teh. Aduh. Nu tadina kan jadi pasti rada isin kayaknya. Sabab apa bakal naon? Khawatir hatim bakal terangin bahwa anjeunna tos hitut gitu. Aduh. Ari ieu kangkung sabaraha? Hatim teh langsung kumaha? Langsung pura-pura torek. Janten henteu asli torekna teh, tapi naon? Api-api ngajagi naon? Si istri eta ngaran henteu naon? Istri. Urang osok itu. Urang kalau hitutnya. Terus ieu saha nu hitut, saha nu hitut. Urang kadang sok kitu nya. Padahal sok bayangkeun nu hitu teh kuduna urang kanu hitu, urang kanu hitu teh kuduna bersyukur. Nah, sababna misalkan di dia ajai hitutnya misalkan ya. Kerkieu misalkan ya, tiba-tiba tekuat misalkan ya. Rada ditahan ya. Lah, ketarik misalkan. Tapi kan biasanya nu kitu teh biasanya sok lebih. lebih menyengat biasanya teh kitunya. Urang ulah ieu saha nu hitu, saha nu hitu, awas nu hitu cing burut noh acung. Ada ulah kitu. Misalkan ajai hitut ya. Urang teh kudu bersyukur ke ajai. Nah sababna urang mah tinggal ajai mah kudu ngaluarkeun terus kudu isin kudu ngaheujeun heula meureuh kaseur gitu. Tak berterima kasih ke ajai kanu itu tong diisin isin ulah di poyo komo di sakanu itu soal disumpahan komo ulah gitu nya. Tapi kedah dijaga kehormatanna teh dijaga. Nah kadang urang kudu kitu tah kudu somam urang teh kudu oge ama kudu umyun urang teh. Umyun tina naon? Tina pirang-pirang maksiat. Urang ulah kaguk sakali wae mah bae misalkan. Kan sok aya kitu gedenya. Lebar cenah misalkan tah eta teh. Kudu lolong gitu nya tina nu awon-awon mah kedah ngajagi sakali ulah ditinggal. Nah, tadi dalilna sifat Gusti Allah mah wa huwa samiul basir. Ieu mah langsung dalil naqli nya. Wahwa samiu basir, wahwa jeung ari Gusti Allah teh asamiu eta anu maha ngadangu albasiru tur anu maha sok uih handi aosna aos loga kana uih handi sabar Yeah.
Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sok mangga. Thank you.